Bismillahirrahmanirrahim. La mukrohin, la tolaku mukrohin. Henta tumiba tolakna jalma anu dipaksa. Bigoiri hakin kalawan lain hakna. Bimahzurin kalawan anu dipikasian. Munasibin anu munasabah. Kahabsin seperti kenawan towilin anu lila. Wakada sarang eta seperti kentowil kolilun ari anu saeti klizi muruatin kajalma anu boga kahormatan. Wasop atin jeng seperti kenyabok lahu kaitu zawaj pil mala dina riungan jalma-jalma. Diharupun jalma-jalmanya. Waka itla pimalin jeng seperti ngaruk sakna harta. Yadiku anu jadi rupek itu mal alaihi ka itu jalma. Bikhila pinah wihom sati darohima kalawan beda upamana lima pirang-pirang dirham. Fi haki musirin dina hakna jalma anu benghar. Wasyartul ikrohi sareng ari syaratna maksa eta kudrotul mukrihi kudu aya kawasana jalma anu maksa andafihi tina nolakna itu mukroh bifirorin kalawan mabur wastigosatin jeng menta tulung wazonuhu sareng yang kana itu mukroh annahu kana saestuna itu mukroh teh eta inim tanaa lamun narima nyegah itu si mukroh pahala tah bakal migawe itu si mukri ma kana perkara khawapa anu nyingsiunan itu si mukrihu ka itu si mukroh bihi kalawan itu ma najisan barina kontan. Mun ngancam asli ngancamnya. Pala yata hakoku. Maka henteu nyata naon al ajizu apes bidu niljitima idzalika kalawan henteu kumpulna itu mazkur anu bieunnya. Mana bie teh eta wasyartul ikrah. Kulihi tegesna sakabehna itu dalik. Wala yustarotu sareng henteu disyaratkeun naon at-tawriyatu mengkolkeun makna tolak bi ayan wiya kurekaan yen niat si jalma goiro zaujatihi kalianti pamajikanana itu si jalma au yakula atawa ngucap si jalma sirron kalawan lalaunan akibahu dina sabadana itu tolak. Insya Allahu kana lafad insya Allahu insya'a lamun mangersakeun saha Allahu Gusti Allah. Fa iza qasada maka lamun mangamaksud saha al-mukrohu jalma anu maksana et al-mukrohu majalma anu dipaksa al-iqa'a kana nibakeun litolaki kana tolak. Wakoa tah tumiba itu tolak teh kama sapertikeun perkara iza ukriha di mana mana dipaksa si jalma bihakin kalawan hak kaan kola sapertikeun yen ngucap saha mustahikul kawadi jalma anu ngahak kana kisos tolik. Ngucap kana lafad tolik. Tolik kudu nolak anjen zaujataka kapamajikan anjen. Wa illa jeng lamun mahente nolak anjen. Ka itu zaujate kotal tu tah bakal maehan. Atawa tah maehan kuring kaka anjen. Bikot lika abi. Kusabab maehanana anjen ka bapak kuring. Aukola atawa ngucap saha rojulun hiji lalaki li akhoro ka lalaki sejen atawa kajalma sejen. Tolik kana lafad tolik ha. Tolik kudu nolak anjen ha ka itu zauja. Aula aktulannaka atawa ngucap itu si rojul teh kana lafad la aktulannaka. Laak tulanaka yakin bakal maehan kuring kaka anjen godan dina poe isuk
patolako tuluy nolak itu si awak. Fayakong fihima bisorihin. Terserah.